pangalan anyar di kapayun bro ya. Halo, terima kasih di atas di atas. Sorak kapayun. Karunya tukang kacapi celangat ke tukang yang bisa oleh. Iya, rupina hati mohon ya, Kang Oka urang Bekasi di asmana keluarga besar calon pengantin penyakit. Oke, Kang Oka Ibu Pimpro di MCS nya. Yuyu atur nuhun pisan di antos diserajeun menanging alhamdulillah rupina di antos urang sadayana parantos sumbing Bapak P3 di kantor urusan agama Kecamatan Cimaung rupinanya. Oke, insyaallah panginten di acara anu utami, acara anu kalintang di antos-antos nah kumargi mah sanaos kurang pangintennya giring binga, giring baja upami teu acan dilaksanakeun walimahan mah atau nanti akatika sekirang abdol gitu nya. Begitu narupina aya acara orang sangakeun bae khusus kanggo ka Bapak petugas P3N akan napi kanggo ka para panitia simkuring saja istirahat heula insyaallah ke urang ajenkeun deui. Hatur nuhun Bang sadayana. Mangga ieu acarana disanggakeun.
Cik. Cek. Di haturangan kamu ke Pawawan, di Antos di bumi nu kagungan maksad. Pawawan di Antos pisan di bumi anu kagungan maksad atur nuhun. Sekarang masuk. Bisa aja. Kurindu gayamu ketika bermanja, awal lepas reja ceria. Kurindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Aku tengok
Aja dekam ayangan semua bakarata Sanajan berengar Kuriwa Mual kabita Amit-amit cabang bayi Ayah paribasa Wabena kembang melati Tapi lebih benar Di ruang
Rubina itu bukan sadaya nama pinusus, pangarasana sagung masa dan musik kuring hormat, para kasepuhan, para pinusepuh, dan bapak sekali pawaliu, harus kami musik kuring hormat. Rubina ayah waktu sekarang orang patapa, ayah waktu sekarang orang paturai, sim kuring ada peradak jasa nyarangan di pabrik engking dari duit kayu sonten, dinantos dan kekirangan serang kepala lepatan. Ada agung cukup belum urut siap pun dengan anak kasuhu. Insya Allah orang jasa ke depan ke diri sana waktu. Akhirul kalam, bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.